Jadi buka teteguhan teh. Naon atuh rek teteguhan naon? Buah naon anu hurufna tungtungna ka. Jeruk, Terus salak, jeruk, terus Dede manya bisa nyebutkeun 100 buah anu tuh huruf tungtungna ka. ah maknya sok naon we. Tuhnya nangka buruk, salak buruk, cau buruk, jambu buruk, kadu buruk, kalapa buruk. Ah maknya nya atuh eta mah nu buruk mah lain buah atuh. Nya kan buah natos baruru. Heulah sok we eta mah kumaha ade lah. Sok ayeuna mah urang teteguhan kumaha teh heuh. Sato naon anu pangleutikna? Rametuk, Lain, sireum, lain, kuman, lain. tongo. Naon tongo teh? Eta anu beureum sok nyoco. Ah lain. Taluk ah. Yeuh, hayang nyaho teu. Sato nu pangleutikna teh cacing. Nah, ada cacing mah gede. Kuman jeung cacing ge kan lebih leutik kuman. Nya atuh pan si kuman teh cacingan. Ye dina jero beuteung kuman teh aya cacing singgar grepek. Tah eta hartina cacing leuwih leutik tina kuman karena cacing bisa abus kana jero beuteung kuman. Oh. Ngarti?